Ya udah, aku minta maaf misalkan nggak ada waktu buat kamu. Enggak. Action. Aku juga. Kamu maunya apa gitu? Maksudnya cuma balas chat doang susah amat. Jawab. Tadi mah beda ya pertanyaan kai. Masa iya sekarang mau kerja lagi? Ya kan lembur. Banyak alasan sekarang mah. Lembur ya sayang ya. Boga hayang minyaho meureun geulis, loba nu bogoheun pesen ge, kiwari di Nah, sareureun. Teka, teka. Ada lanjut. Atau dapat nek nani seuri ke karu naon tuh. Action. Pikang kiwari ngaranna ge. Oh, nya urang mah ka Allah. Teu kadenge. Ngobrol jeung saha? Rebosan. Namun ketemuan jeung eta Geus kumaha? cut tuh. Nah, ini geus.